Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha gagah? Alhamdulillah. Jadi mau nanya sehat ya. Cek oge. Kumaha gagah? Sehat bagus pasti mata ka dieu secara rehat teh ja. Moal anu gering mata ka dieu. Terus sami sehatna? Ya. Pan kamari gering gitu. Itu rekan-rekan semuanya tadi materi dari Master Imam kumaha hartos. Hartosnya. Jadi jeung ai imam mah sieu motona teh. Kaharti teu kudu ngarti. Tapi kudu hasil, setuju teu? Tepuk tangan buat ai imam. Jadi ai imam teh diutus ku aang teh supaya rodu koordinat. Kamari di Pancawa kamari di Galuh nya terus ka Pancawarna terus koordinat di lokasi. Ayeuna dongkap deui ka koordinat Galuh di dieu supaya nyampurnakeun ilmu. Lamun misalkan diajar jeung kitu baleunghar. Tadi materina lambung ya. Jadi lambung teh kumaha cenah? Lambung teh melengkung betul Teli. Maona kumaha lambung teh naon maona? Saya tahu lah pinter. Coba. Tiga bagian lambung atas, lambung tengah, lambung bawah. Waisah naon teh lambung teh? Iya. Naon atuh? Iya lah iya we teh. Teh mar. Eta. Gitu we. Bapak naon Pak? Bapak naon namina teh bener teh? Pak Dodi lambung teh. Cenah uing ge karek datang geus ditanya. Di lambung. Jadi lambung teh eta teh cek CTTM Adi mah organ vital. Ya. Bukan alat vital katanya. Organ vital. Kade abah nyebutkan kajari lambung itu adalah alat vital. Kade bah bisi salah arti. Lamun salah arti salah gerak salah hasil kira teh. Jadi judul teh bener judul teh diaranan we lambung organ vital. Jadi judul teh teu balik. Magic ring bentukna teh jeung jam oil cenah oleskeun kana lambung. Jadi lambung teh adalah organ vital, organ yang sangat penting dalam kehidupan manusia. Karena lamun misalkan manusia nggak ada yang namanya lambung, mau bisa hirup. Nyarek nampung dahareun kana naon atuh? Ayo lambungan mah. Jadi organ vital. Lambangna C jadi cis kan. Kumaha Bah? Oh bener Bah, bener tepuk tangan buat Babah. Terus dah salah ge dibenerkeun Bah. Asal ngomong we Bah. Asal ngomong we tenang we pada mau disalahkeun. Moal bari salahkeun cek aang lamun nyalahkeun bisi miskin gitu. Pokona bener we ieu mah. Coba kasandinganna Organ vital. Jadi cis. Jaga. Nah, lambung, balik deh kalau lambung. Jadi kudu ngobrol lah, meh para rokus, meh teu ka mana wae ieu pikiran aya kana hutang, aya restoran gitu teh. Aya nu kana ieu pepajar ieu teh otak teh. Aya kana munggah ieu teh. Lambung itu adalah organ vital yang ada di perut, yang tugasnya itu adalah untuk mencampur, melumatkan dan juga memisahkan. Ya, jadi kalau misalkan manusia tidak ada yang namanya lambung, daharnya rek asupna ka mana? Maknya pas dahar langsung asupna usus. Atau pas dahar langsung berecet teh modal. Karena tidak ada yang memisahkan, ya. Kini kita makan tahu ya, contoh, kita makan tempe, apa keluarnya jadi tempe deui? Jadi tahu deui bener deh. Kecuali genjer gitu. Kan teu nya tahu nu asup kana awak urang geus didahar ku urang kaluaran teu tahu teu tempe deui sabab naon aya nu namana asam lambung lah di dieu cek imam teh tugasna fungsina asam lambung teh jang naon jang mencampur melumatkan jeung memisahkan antara zat padat cair jeung gas. Berarti anas kan lambung teh bukan genjer mah eleh genjer mah. Jadi genjer mah lewat we. Sekarang ku sigi sentuh. Jadi genjer mah assalamualaikum, waalaikumsalam kita. Nah, mencampur, melumatkan dan memisahkan antara zat padat, cair jeung gas. Nah, di sana itu ada yang namanya asam lambung. Tenan naon dieu roge keur wewe sok ieu heula. Cangkem heula.
Da bisi rekan-rekan semuanya, ketika kita di lapangan nih, teh sok aya pasien nu nanya nya. Tina salapan teh paling hiji teh baca. Ya. Anu 10 anu salapan mah tataran nanya, anu penting mah aing mah cager we cenah. Tapi hiji sok aya nu nanya teh tah. Nu nanya teh nanyakeun lambung teh kunaon, lambung teh kumaha. Lambung teh naon wae, fungsina di mana sehingga pas di lapangan orang teh teu siap yang ngajawab. Makanya ku teh pintar dibekalan heula karena urang mah terapis profesional. Jadi urang mah di dieu teh bukan dibentuk menjadi seorang tukang pijat hade. Karena konotasi tukang pijat di luaran embung. Sok saha atuh kolotna hayang jadi budakna tukang mencet gak ada. Jeung cita-citana aya teu jadi hayang tukang mencet. Gak ada. Ke SD apa nih? Cita-cita saya menjadi apa? Pilot. Wah, hansip mah polisi. Tentara, dokter, misalnya, hayang jadi guru. Sok aya teh anu abdi mah hayang jadi tukang pijat. Gak ada aja. Nah di luaran tuh konotasi tukang pijat teh embung gak mau. Nah di JM rekan-rekan semua yang ada di sini tuh tidak dibentuk menjadi seorang tukang pijat, tapi dibentuk menjadi seorang terapis profesional. Makanya rekan-rekan semua di sini harus bangga menjadi seorang terapis JM. Kok kayak kene Pak, duh abdi mah izin tukang mencet. Duh abdi mah panan tukang mencet. Misalkan ngobrol jeung babaturan abdi ya, abdi ngobrol jeung babaturan abdi baheula ke sekolah. Tapi kayak opik da mana di mana, mimiti masukkan era. Nya itu nyebut tukang mencet. Jadi ngomongna teh ka mana we kitu tah. Non era ketika ngahindar daripada ngomong. Tapi kalau misalkan kita sebutkan dengan kita seorang terapis itu justru kita lebih bangga. Ah, abdi mah tukang mencet, da mungeun sok. Kunaon sok jaringan ka urang teu marieu, udah kurang we sebutan mencetan. Bareng ngiringan moal ka jaringan urang teu misalkan. Bareng ngiringan moal jeung abdi urang ngurut. Moal daekeun atuh. Ya para haji. Bareng ngiringan moal jeung abdi urang mencetan yuk cenah. Di itu ke guru mencetan teh bae leunghar. Bener guruna bae leunghar tapi aya konotasi eta mencetan. Urang rubah ayeuna kata-kata mencetan eta. Jadi ku terapis. Di judulan pancekaan teh eta teh. Di judulan tukang mencet nya sanang-enang jadi tukang mencet. Tapi lalu misalkan urang di judulan terapis, berarti eta geus katingali orang tersebut profesional. Karena warna terapis sifatnya luas. Di rumah sakit saja terapis itu banyak. Terapis tulang, terapis otot. Atau ke main bola nih, main bola supaya terapisnya nih suka menerke dia, menerke anu ankle terus dam truk. menerken kram dah. Pemain bola nih si Ronaldo daya terapisna tuh. Ada tukang mencet, pada tukang menerken engkel kan, tukang menerken kram, pada itu tukang mencet, tapi disebut teman si Ronaldo mah terapis. Sabab katana diganti, tina pijat menjadi terapis. Nah, kurang teu pede kene ketika urang ngabeberkeun ita ka jaringan urang, ka orang-orang, ka PJ urang, ka pasien-pasien urang. Karena dalam anggapan diri kita bahwa kita ini seorang tukang pijat. Hati-hati itu salah, ya. Kurang tepat lah, bukan salah. Jadi ketika misalkan KPJL kita perlihatkan bahwa kita itu seorang terapis, makanya di JM itu kita punya yang namanya KTA, ya. Kita punya yang namanya baju GM, deta, orang kudu gaya, sehingga pas ke klien deh orang tuh di judulan, oh iya mah bener terapis. Lain orang rek terapi ka pasien make sarung, make kaos, ongko terapis, tapi katina tukang mencetna. KPJL ya orang, misalkan pakai sepatu sih gaya, celana anyar. Ya, lu bersihkan ya kade celana kohok yang dipakai kan itu KPJL atau pakai sontok ke KPCL kade. Baju ya minimal kalau misalkan kita tidak punya baju GM, pakai baju sopan lah kalau laki-laki berkerah, kalau misalkan perempuan dress juga Teh Eli, juga Bu Haji Aisyah gitu, juga Maeno Maona. Tapi anak mau ada kayak mana kalau hati-hati
Ampun terapi mah yang diurut pada pada eta mah jerona kan sesuai kebutuhan. jadi sieun jadi terapi mah Saya tahu sesuai dengan kebutuhan. Pan aya tina 10 teh hiji tapi gitu teh. Tapi kan keukeuh ningali nama dandanan urang. Sok ningali urang misalkan dia rapi. Baju rapi, celana rapi, buuk pakai pomen, tong acak-acakan di abdi kade. Buuk pakai pomen, ngejeripit ka dieu teuning. Pomen tah murah itu 20.000 oge. Seungitnya pakai parfum feromon supaya nari. Kebayang teu urang lamun misalkan ka pasien dibayarna kumaha? Leuwih mahal, geus karasaan ku abdi. Ketika abdi ka pasien make kaos, make sandal capit, jeung abdi ka pasien make dangdanan ieu, make mobil dibayarna ge leuwih gede. Nah itu postur, jadi melayakan diri. Jadi untuk mah gratis. Sok kunaon urang gratis kena bisi santeuna ti dinya sawarehna. Kan kita evaluasi, introspeksi. Kunaon uing teh gratis wae ieu teh ka pasien teh. Kunaon urang teh hayo we baksos dibayar gitu bah. Hayo we nu munjang. Hayo we comhu cenah dibayar teh. Bisi tah dina awak urang. Karena lamun misalkan ngaca teh aya mehong dina banget gitu lain dipupus kacananya. Tapi ieu na mun dibenerkeun berarti awali dulu dari diri urang bisi aya nu kurang tina diri urang. Kunaon produk teh teu laku wae. Kunaon urang teh nawarkeun teh dipercaya wae. Kunaon urang teh teu boga wae ngejaringan. Balik deui ka diri urang. Urang geus bisa tampil maksimal cak pada orang lain. Ya, karena di judulan terapis teh banget teh. ATLI terapis GM lain tukang mencet GM lah ya. Bangga kan harus bangga. Aya slogan Tiang Edin bahwa jadi terapis itu kerennya. Terapis itu keren geuniannya. Sebetulnya mah teh aya yeuna, aya eusina nyebut terapis keren teh. Maksudna teh seorang terapis teh kudu leuwih pede bahwa kita itu seorang terapis. Tong asa-asa ketika orang menanggapi PJL, tong asa-asa ketika kita menawarkan ilmu GM ini ke setiap orang. Karena kita itu terapis. Sekarang gini, ayana kerjanya koordinasi ngeunah keunkieuan. Edonya. Sakan ye ayana keur karambol, aya nu mencetan di tukang ngeunaheun teu. Keur nguseup ye, Kang Ayu teh keur nguseup. Heug di tukang teh aya mencetan ngeunaheun teu. Jago tutugan we tuker ngamera kieu, aya nu mencetan ngeunaheun. Kade eunder tah kana kamera. Jadi pekerjaan yang sekarang paling dibutuhkan itu dalam situasi apapun, kondisi apapun naon. Terapi ya, mencetan. Ke orang ayeuna abdi we keur ngomong dini da sahayang teh nu mencetan di dieu mah berarti butuh ya. Kang Ayi keur nguseup keur kieu, da sok hayang atuh di tukang anu mencetan berarti butuh ya. Ya. Rek sare we ieu mah sok. Ya. Sok hayang aya pencetannya. Berarti butuhnya. Lah kunaon urang teh teu pede wae. Kunaon urang teh teu wani keneh wae. Sedangkan pekerjaan anu dibutuhkan setiap masyarakat itu yaitu mencetan atau terapi. Kadang-kadang sok teu pede keneh wae, wah urang teh nawarkeun teh sieun ditolak. Sok kieu we abdi mah pernah ieu ka PJL teu ngariung bageula teknik ti Aang. Teu ngariung we di pos ronda pencetan urang teh dikiekeun. Cenah ngeunaheun cenah pik ieu teh tah geus ngebut ngeunaheun kitu langsung ka tukang abdi mah kisah atuh belah dieu cenah. Pencetan itu kan teh langsung dinyaankeun tah di eta na pencetan teh Pak di JM na teh di terapi na teh mulai tangesan aduh ngeunaheun hayang urang ka imah tuh teh kos kitu atau urang ngesan ka teh da mere duit atuh kamari we Bang Joni bahasa keur aya ieu non aya pepajar di GMM bahasa keur poe Kamis di masjid aya jelema teh cicing cabakan ke Bang Jon teh iseng pan urang masuk teh kahaja ning leungeun teh lamun keur ngobrol jeung babaturan nih atel ngobrol jeung babaturan di mana atuh kamu wae ieu teh atuh kumaha barudak sehat teh sakician di leungeun teh nya atel leungeun teh kumaha atuh sabaraha ieu teh bati kieu teh sabari kieu nih ngeunaheun teh sok kana mencet era mah heueuh sok terapi lah sok cobaan nang ka tukang tapi kalau mulu sok cobaan nang ka tukang
pencetan terus sok nangkup sok Daniel ngesang pasti diberi duit itu Bang Jon kemari di masjid diberi 30.000 eta teh bari ngaliwat tungku kabayang itu 30.000 kali 10 jelema kan we di dinya 300.000 mah hese jadi nu hese teh naon teu boga we duit teh naon otak demen kurang di judulan hese jadi mah hese sok coba judulan kurang babari teu babari atuh ini duit 200.000 sapoe cek abdi mah babari da ku abdi pernah ngarasakeun baheula abdi hayang duit 200.000 babari indit kagalian neangan 10 jelema dinya pencetan kurang 20.000-an terjadi 200.000 kudu berpikiran gede heula deh eta mah efek ketika dikian teh kurang teh kita teh Eli Kira dikian teh bari harewosan kunaon ieu teh pan alam teh saheula ding abdi teh aya gangguan lambung cenah atuh da teu cukup di kieu hungkul da cek guru abdi aya produk anu sae kanggo bapak kaluarkeun ke urang produk di dinya ya enteng tong hese materi mah kunaon hese da sok dihesekeun ku ieu sempit otak teh majarkeun ca PJL teh hararese pasien teh hararese otak nu hese mah majarkeun ka jual produk teh hese da otak nu hese mah majarkeun urang teh seminar teh hese da otak nu hese mah di brainwash mimitina urang ku hese ka ditu lagi hese tapi di brainwash ku urang mimitina ku bahagia ka ditu lagi pasti bahagia jadi sok teu pede ngungkapkeun bahwa urang seorang terapis teh eta tah padahal urang teh tina JM teh ngarasaan geunahna dina JM teh ngarasaan ayeuna urang gawe sajam menang di 100.000 anu pernah teu lebih di 100.000 setengah jam berapa teh Neni 240 setengah jam eta teh setengah jam 240.000 batur mah gawe teh ti jam 7 ka jam 4 dibayar 100.000 istirahatna ngan setengah jam ti jam 12 ka jam setengah 1 sok di batur kos gitunya urang mah gawe setengah jam dibayar 240.000 banyak teu pede kumaha dan teu pede mah otak ieu lain masalah pendidikan bukan abdi mah ti SD jadi kurang pede abdi mah teu diajar ilmu medis jadi we teu pede abdi mah itu guna teh kadituna teh moal bisa-bisa sugan cenah gentos we ku sugan ayeuna mah mamah dede curhat dong mah nah eta rekan-rekan ya kunaon urang teu pede keneh karena menganggap diri kita ini biasa-biasa urang rubah bahwa diri orang tetap menjadi seorang terapis profesional bahwa orang tetap terbentuk dari sel yang luar biasa karena orang-orang anu goreng nama geus dipiceunan baheula lagi tina jero kandungan kadeta tidak ada yang teh boga budak ja tidak ada yang cerot teh tidak ada yang teh keun nyieun budak baheula kitu nya cerot we nu kaluar teh tina si sel sperma teh ribuan tidak ada baheula gitu baheula ke di jero kandungan jadi kidadeng teh kieu di jero kandungan teh baheula teh kidadeng teh loba aya 1000 kidadeng tanu kaluar ti bapana teh 1000 kidadeng tapi nu bertahan tina 1000 eta dipilih cuma satu orang kuat anu kuat si sel sperma anu kuatna asup kana opumnya nu kudu kuat nah nu teu kuat pasti abortus berarti orang teh dibentukna teh ku sel sperma nu kuat ku opum ti indung urang anu kuat sel sperma ti bapa urang nu kuat sel opum ti indung urang nu kuat trek we asup karena teh jigot teh konsepsi jadi bertemuan antara sel sperma jeung si sel telur opum jadi we konsepsi geus jadi konsepsi mulailah sabulan 2 bulan 3 bulan 4 bulan 5 bulan 6 bulan 9 bulan bro orang teh alam dunia ea-eaan tidak ada yang lahir dibentuk karena pas lahir itu adalah holakol jadid dan holakol akhor kan itu keterangan makhluk yang baru dan juga makhluk yang sempurna jadi kidadeng itu adalah makhluk yang sempurna ya jadi orang sok nganggapnya orang tetah bukan makhluk yang sempurna teu pede lah eraan lah padahal kan orang teh ti jero urang ge baheula teh geus jadi makhluk yang sempurna mata keluar tina ke alam dunia ge berarti orang teh pilihan tina ribuan hanya kidadeng yang ada
Tepuk tangan buat Kiradeng. Jadi masalah terapi mah diajar sapoe beres begitu Pak. Teu lila Pak. Diajar Bapak jeung Ibu gitu atau jeung Cep Helmi atau jeung Kang Ali atau jeung Eyang Wangsit di dia. Cukup sekali we tapi milang. Seminggu sekali itu diajar. Tah tina saminggu 7 tah genep poena dipake urang namakeun ilmu sing pede we urang mah. Misalkan anu nanya, anjir ayeuna mah Pak Dodi teh biasaan kana nerapi tos lami atau sabi teh tos sataun diajarna kieuan teh. Bejakeun we kitu. Supaya sugesti ka pasena, kan kembali lagi otak, Pak. Abdi mah nembe diajar karek kamari aduh hasil salah ieu urang teh moal mung sing jadi malpraktek. Cok jadi misalah. Padahal tong sieun salah, jangan takut salah dari ngaji urang mah. Ya. Nu sieun mah teu ngalakukeun. Da moal aya salah rekan-rekan karena yang dipencet ku urang mah kabeh tina awak. Lamun mencet panon kade ulah, Pak. Salah eta mah bisi bucat. Ulah sikina. Kamu sikina mah gerewek. Jangan takut salah, kudu mah sieun mah bener. Cek Buya kamari aya di YouTube abdi gerata. Jadi kita itu jangan takut salah, karena lamun salah pasti anu benerkeun. Urang mah kudu nage takutnya bener, karena lamun misalkan geus bener sok tah alila salah deui jelema teh tah. Jadi lamun misalkan orang takut salah, berarti orang teh mencoba berenya kieu salah ganti ku teknik lain. Ganti deui, dia salah keneh ganti ku teknik lain, sehingga orang menemukan jalan yang benar. Ujug-ujug bener we jelema da moal alila tuh gorengna deui oge, teu benerna deui ge. Jadi jangan takut salah. Sok orang amalkeun beberkeun tah bahwa orang seorang terapis yang profesional. Tong sieun ku sasare PJL kumaha cek imam inget deui we urang teh kana 4 pola, inget deui ka rasa jasa rasa jiwa. Penyakitnya kudu dikumahakeun, penyakit itu kudu dikumahakeun lieur. Da eta mah tugasna dokter gitu Bu Dede. Penyakit stroke kudu dikumahakeun, penyakit jantung koroner kudu dikumahakeun lieur. Urusan dokter eta mah. Karena orang mah belajar ke sana. Orang mah belajar lagi 6 titik istimewa kan dia. Belajar 17 titik kehidupan, terus diajar bekam. Diajar jari pungtur atau raksa jasa jiwa tah eta diamalkeun urang mah. Da kabeh oge nu karasa ku abdi ketika nangani PJL pasien-pasien nu cabakna eta deui sok. Teknik lain tuh nu anyar, sayangnya ho aing mah. Eta keneh cabakeun, pasien calageur. Berarti tugas kita itu menyampaikan, lain nyageurkeun kade bisi sombong na teh urang menyageurkeun lain. Atau sieun teh cager lain, sombong teh. Nu nyageurkeun mah ngiti Gusti. Kita itu hanya untuk memberikan pelayanan yang terbaik. Judulan teh urang teh ya Allah, sing disehatkeun pasien dia syariat abdi. Hakikatna Gusti. Si ujub begitu nanti. Lalu misalkan mau cager jadi ka urang teh ragu daripada nyabak pasien mendingan ini balik ka imah HS deui. Produk nu kurang dibawa sok tawarkeun kunaon teu laku da bisi teu ditawarkeun. Tahu we alus teu diomong-omong ka batu dibeli moal. Ya. Aya tahu copang alusna sa Cianjur. Tuh dikerem we di imah tahu coba teh ditawar-tawarkeun, dibeli moal situ ngeunah. Aya tahu bulatnya, tahu bulat cek batuna anu ngeunah anu teh tahu bulat teh. Tapi diomong-omongkeun terus yang tahu bulat. Goreng dadakan, da urang hayang meuli atuh. Tapi kadang-kadang urang teh meuli, kadang-kadang urang teu tahu bulat mah anggar ngomong, tah urang teh sok elek tahu bulat. Padahal unggal ngaliwat, ting meuli ting teu urang teh. Tina sabulan teh tina saminggu ge paling sakali urang teh meuli. Tapi eta teu bosen-bosen ngaliwat ka imah urang tahu bulat, ngomong tahu bulat. Manya urang eleh ku tahu bulat atuh teh eli. Geus garepeng geus jabani geus garepeng teh. Teu bulat. Geus teu bulat juga kidade. Oh judulan alus dah. Tong sok ajudulan goreng kana diri sorangan. Abdi mah teu pede, abdi mah apa atuh, abdi mah pan kieu, abdi mah pendidikan, abdi mah teu sakola, abdi mah teu bisa, piceun kayak gitu. Positif kita pasti bisa. Positif bener hati, urang pasti bisa, urang pasti gagah.
Tongsok juga si dina awak urang tuh bisa. Jadi we teu bisa atuh teh. Itu mama. Jadi ngomong teh aduh aing mah teu boga duit sok sia diaminkeun ku malaikat. Di urang loba duit. Mata kami mah kieu ka sakola, di sakola jeung pamajikan nganter budak. Nu diobrolkeun teh da naon da keluhan teu boga duit. Aing mah aulian cenah minyak mahal. Ari mah aulian cenah asal loba we duit dan beurna aing mah tara ngomongkeun loba duit, tara ngomongkeun teu boga duit. Padahal ka teu nyaho manehna jeroan uing kuas kumaha, tapi minimal doa teh Tuhan hajam urang. Udah deh macam Bu Aisyah macam asa tara ngomongkeun teu boga duit, buat loba we duit. Eni jeung dah. Kalau loba duit, loba duit. Akhirnya jurus pamungkas. Jurus pamungkas. Klasik kata baca. Tuh lain Tegaduh tapi nanti mah. Aya artos sambung di luar. Wah, klasik gitu. Nah, cenah luar pasti pasien orang banyak di luar maksudna teh di para PJL urang. Jadi minimal batu teh yang sugesti bahwa urang teh loba duit jadi doa jeung batur. Nah lu urang teh teu boga duit ka batur teh si eta mah situ boga we duit teh didoakeun sa ku batur. Ngomong batur teh kasasa jadi we teh boga duit. Judul kan kade. Apal Bang Bayang. Da baheula mangara teuing Bang Bayang atuh. Ting naon atuh teh? Di judulan we Bang Bayang, di dinya loba nu cilaka, loba teu cilaka di dinya. Jabani eta teh lain ti zaman abdi lahir, ti zaman abdi can lahir oge eta teh geus aya pas kitu teh. Carita eta teh. Lamun kade ka Bang Bayang kudu kelaksonan 3 kali. Perseremnya 3 kali. Lamun ka Bang Bayang kade hati-hati di jalanna, di dinya loba nu cilaka. Tepikeun ka ayeuna tahun 2002 hiji tah opini eta teh tah. Mitos eta teh, da loba nu cilaka di dinya. Coba genti atuh dinya teh. Di Bang Bayang maresep sia loba pemandangan anu ararindah. Tanjakan salamet di dinya mah. Lamun ngaliwat di dinya bakal loba duit sia urang teh. Lamun antara Cianjur jeung Sukabumi wayahna ku ngaliwatan Bang Bayang supaya barokah, supaya loba duit sok dijudolan kitu. Kemarin teh dijudolan cilaka jadi we teh saleemdat. Kade tong katanjakan emen cenah lamun teu micen kuntung rokok ditanjakan emen bisa cilaka. Jadi we unggal ngaliwat katanjakan emen ngarokok heula di tengah rokok ge picen kuntung. Dah yang salamet. Kusaha dibentukna da Allah teh nyeunu kitu. Ku urang opini eta teh dicaritakeun. Tiba heula keneh bahwa tanjakan emen teh kieu, bahwa tanjakan emen teh kieu. Coba bentuk urang. Lamun urang ka Subang kudu newatan saja tanjakan emen. Meh barokah sia loba duit teh dinya mah pemandanganna ararindah. Bakal dararae ka dinya. Ngomong kuntung derek nyewat. Nah dina awak urangnya kitu bentuk opini nu alus bahwa urang teh gagah, urang teh juara, atau sok ngaleutikeun diri urang sorangan bisi leutik. Allahu Akbar, Allah Maha Besar, berarti jeung ciptaanana beureunya.